ayeuna menuju ka dieu insyaallah. Hadirin ibu taala rahimakumullah, sampai acan di kawitan, sampai acan dibuka manawi anu di luar pami tiasa ka lebet we supados langkung antep ngabarengan Ustaz nu ngadugikeun ieu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'da wa rasulullah ba'da. Hadirin ikhwatul iman rahimakumullah, alhamdulillah sadaya puji kagungan Allah anu parantos nakdirkeun sagala rupina nu kaalaman ku urang sadaya, termasuk dina wengi ayeuna qadarullah meningal kana agenda kana jadwal nu diagendakeun khususna ku simkuring oge ku jamaah Al-Firdaus. Dina wengi ayeuna pangaosan Al-Ustaz Maulana Firdaus anu sakedahna ngisi tadi ba'da maghrib qadarullah anjeunna tetiasa hadir pas waktuna ba'da maghrib. Margi anjeunna tadi aya acara ka Jakarta ka gedung MPR, acara demo ngeunaan RUU HIV ya. Oke, alhamdulillah suasana kitu anjeunna tiasa maksakeun ka dieu teu ngabatalkeun acara nu tos diagendakeun ku urang sadaya. Oke, alhamdulillah anjeunna parantos dugi ka kokongkon al-jihad ayeuna menuju ka ieu tempat. Hadirin ieu wadai rahimakumullah, sampai acan kusim kuring dipasrahkeun oge sambil ngantos anjeunna salaku bubuka nu kusim kuring parantos dibuka ayeuna mangrupikeun pengumuman pangaosan insyaallah sarengsena di Masjid Al-Firdaus ayeuna Al-Ustaz bade hadir insyaallah hadir di wewengkon Masjid At-Taqwa dina kaping 15 Agustus di bumina Bapak Dede Bos Bandrek. Bapak Dede dina acara walimatul nikah antara pinikahkeun urang kalihna dina kaping 15 Agustus pada Isya insyaallah. Mudah-mudahan urang tiasa hadir dina waktosna. Salajengna informasi pangaosan kanggo wengi Senen di Masjid Al-Jihad insyaallah baris hadir oge dina enjing kaping 18 Juli baris hadir Al-Ustaz Ansarudin Ramdhani. Diteraskeun oge insyaallah dina Ahad payeuna tos matuh kajian rutin tafsir Al-Ustaz Sayyid Sayyidin. Mudah-mudahan ku informasi pangaosan anu kusim kuring diulingakeun urang tiasa nyembetkeun oge tiasa hadir dina waktosna. Hadirin ieu wadai rahimakumullah, kanggo nyelangan Al-Ustaz sumbing ka ieu tempat mangga kusim kuring dieukeun kana acara nu salajengna ka ikhwan anu bade ngaeukeun ngaos atanapi murotal mangga disanggakeun. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين آتيناهم الكتاب
المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون يا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين صدق الله العظيم. Nah, berikut jadi Allahu harus kasih roka Iwan terus mau mandangkan ayat suci Al-Quran. Mudah-mudahan ayat Buddha salah manfaat kalau anjana ngadugikan oke kamu orang sadaya mungkin hadirin wa taima rahimakumullah sakali deui iman sades ngayakeun agenda memang takdirna sabatos dieu manawi teh bade tas ayat acan sambil ngantosan insyaallah sakali deui simkuring nguningakeun kanggo pangaosan salajengna Al Ustaz Maulana Firdaus baris hadir dina kaping 15 Agustus di Paling Lebak lingkungan Masjid At-Taqwa di Bumina Bapak Dede di Naraga Walim itu nikah murang kalihna insyaallah bade diekeun bade Isya. Oge salajengna pengumuman pangaosan dina wengi Senin kaping 18 Juli di Masjid Al-Jihad baris hadir Al Ustaz Ansarudin Ramdhani. Anjeunna biasa ngisi di Radio Garuda. Anu kapungkur anjeunna akan di Radio Garuda dieu ku Ustaz Dedi Rahman. Alhamdulillah ku anjeunna ayeuna diteraskeun.
Oge pemininggal kada waktu sekepenger di wewengkon al jihad tos sabara pertemuan ku anjeunna diisi. Oge alhamdulillah berkat tausiana, berkat pemecut ti anjeunna Masjid Al Jihad aya kamajengan dina pembangunan nu tiasa katawis kurang sadaya. Salami eta di tanah dina waktu eta disindir ngeunaan jamban anu saur anjeunna masjid anu sakitu megahna saena tohagana aya jambanan hiji ya bakal otor barang. Alhamdulillah ku ngalangkungan pamacut ti anjeunna Masjid Al Jihad ngagaduhan jamban 3 sami tohaga dilapis ku batu. Alhamdulillah. Oke insyaallah dina wengi enjing akan api malam Senin baris hadir anjeunna di Masjid Al Jihad. Oke nu salajengna dina wengi Senin upayuna insyaallah eta tos janten kajian rutin di sate acan sabaraha sih sate acan situasi corona. Alhamdulillah tos berjalan kirang langkung satahun langkung. Al-Ustaz Sayyid Sayyidin biasa ngisi di Masjid Al Jihad nyata nu dibahas nu dicana ku anjeunna nyata ngeunaan tafsir. Alhamdulillah kami ninggal kana bahasan dugi ka saat ayeuna kana ka pertemuan nu mingguan payeun namanya dugi surat Al-Baqarah ayat ke-41 dugi ke-42. Janten dina pertemuan anjing baris ieu surat Al-Baqarah ayat ke-43 sareng salajengna insyaallah. Tahadiri wa ta'ala rahimakumullah sumpai ngumajak contohnya ka ihwatu iman nu hadir ayeuna oge ka ihwatu iman anu teu hadir di Masjid Al-Firdaus di haturanan ngarojong kana kamakmuran masjid dina segi pengisianana nyata talabul ilmi insyaallah urang tos pada mafhum fadilah kautamian talabul ilmi salian ti kewajiban nu tos dijiekeun ku Allah ka urang sadaya. Hadirin wa rahimakumullah tanggosna pamininggal kana ayat tercantum dina Al-Quran perihal ngamakmurkeun masjid aya 2 kategori. Nu kahiji memang ngabangun masjid secara fisikna ngamakmurkeun masjid. Oge nu kadua ngamakmurkeun masjid teh ku ngisi eta masjid atanapi ngeusian eta masjid sesuai sareng kamampuan urang dina segi dina segi secara fisikna oge tangtosna dina segi pengisian secara acarana kegiatanana. Margi urang tos pada mafhum dina ayatna a'udzubillahi minasyaitonir rajim innama ya'muru masajidallah man amana billah wa aqamas sholata wal yaumil akhir. Didinya diulingakeun ngan wungkul jalma anu iman ka Allah oge iman kana poe akhir wa aqamas sholata anu ngadegkeun zakat anu ngadegkeun salat wa aqamas sholata wa ata zakata jeung nu ngaluarkeun tetapi ngadermakeun hartana ngalangkungan zakat walam yahsa ilallah jeung nu teu sieun mung ku Allah hungkul aya 4 perkara pamininggal kana eta ayat pikeun sing sajalma anu ngagaduhan karakter 4 eta Allah diringakeun dina eta ayat jalma nu baris ngamakmurkeun masjid. Nu kahiji iman ka Allah tangtosna iman ka Allah dina tafsirna nyata ngalaksanakeun sagala parentah nu diekeun ku Allah. Wal yaumil akhir sami urang yakin kana aya na poe akhir
hari pangwalasan dinu eta poe tantosna teu aya deui amal bisa diperbuat ku urang mung dibalitungkeun dina waktu sarita tinggal nunggu mana kesimpulan akhir amal kurang dilaksanakeun aya di dalam dunia. Terus nu salajengna wa aqama sholata anu ngadegkeun salat urang tos panambakum diantawis ngamakmurkeun masjid ngalangkungan salat mung salatna tangtosna salat nu berjamaah anu diadegkeun anu dilaksanakeun di tiap-tiap masjid mata kelebet karena kategori anu baris ngamakmurkeun masjidnya diantawis anu ngalaksanakeun salat eta oge tangtosna ngalaksanakeun salat berjamaah di masjid. Hadirin wa rahimakumullah oge nu salajengna wa ata zakat jeung nu ngaluarkeun zakat urang tos pada mafhum matak disebatkeun hal anu sapertos kitu teh wajib anu namina zakat teh wajib anu wajib wae geus bisa dilaksanakeun komo deui infak sunat nu tidak terbatas. Ta eta diantawis ciri atanapi karakter jalma nu baris ngamakmurkeun masjid mungkin Allah. Salian teh eta tanggosna teu kalebet jalma nu bisa ngamakmurkeun masjid. Hadirin ihwata iman rahimakumullah eta diantamis mudah-mudahan urang kalebet jalmi anu iman ka Allah iman kana poe akhir taras ngaradegkeun salat oge nunaikeun zakat sareng terakhir walam yahsa ilallah urang teh sieun mung ku Allah hungkul sieuna ta eta diantamis jalma-jalma nu baris ngamakmurkeun masjid Allah. Mudah-mudahan urang sadaya nu hadir ayeuna kalebet jalmi anu kalebet ngamakmurkeun masjid Allah. Hadirin ihwata iman rahimakumullah, alhamdulillah alusan nu diantos-antos ku urang sadaya parantos rabu di payunan urang sadaya mung satecan kusim kuring dipasrahkeun ka anjeunna sakali deui. Para disim kuring ihwatu iman nu di luar komo nu dina kursi supados kalebet wae margi dilebet masih keneh laluasa supados ngabandunganana langkung antep panginten benten jeung kahalangan ku layar kirang fokus cebusu komo bari ngobrol di luarna maka kalebet supados kulisan katawis deui ayaan mustami teh coreng canggih sana pilih kirang semangat maka kalau hadirin ihwata iman rahimakumullah supados teh yang kolom tinggal waktos mangga kusim kuring dipasrahkeun ka al ustaz mangga. Dua anak. Alhamdulillahirabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah ar-rahmanir rahim wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu min akhiril anbiya'i wal mursalin. Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ittaqil maharima takun a'badan nas warda bima qasamallahu laka takun aghnan nas wa ahsin ila jarika takun mu'minan
wa ahabba lin-nasi ma tuhibbu li nafsika takun musliman wala tukthirud dhahika fa inna kathrata dhahiki tumitul qalba. Hadis riwayat Imam At-Tirmidzi, disimpan dina bab as-sihah wal faragh, nikmatani maghbunun katsirun minan nas. Para ikhwat iman anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, sababaraha sasih urang liren dina sababaraha kagiatan kumargi aya instruksi MUI pemerintahan anu kaitan sareng mewabah virus corona. Jika sebagian di Indonesia janten zona merah, taraweh dibatas, Jumatan diliburkeun. Ari bapak-bapak mah atoh we Jumat libur teh iraha deui atuh da. Aisana salat ieu nya. Dasar-dasarna mah urang mah tos lumrah. Jadi teu aya bangsa nu paling kiat dihadapkan dengan masalah yang kaitan dengan corona, bangsa nu paling kuat bangsa Indonesia. Umumna daratan Asia. Naon anehna sok? Corona teh pan Covid dirinya Covid-19. Kenapa? 19 itu kode akhir tahun 19. Kapungkur kantos aya Covid-13 teh tahun 2013 kantos aya Covid corona sami. Teu aneh. Jadi di urang mah tos biasa we, tos lumrah ngan teu we sombong nyebutkeun teu teurat ka urang mah. Ya, kapungkur gujrud, flu burung. Nami virusna kodena H5N1 disebatna flu burung. Di urang mah tos biasa mencitan hayam nguyung teh. Ku cekak, ku tetelo, ku parabak, ku paragan jadinya batu nu dimusnahkeun hayam na ngingsreut ge, musnahkeun di sekian ratus ribu, sekian juta ayam diduruk hidup-hidup. Di urang pan diparencitan. Di jag-jagna mah pan dijual. Muncul deui tos flu burung aya flu babi. Aneh teu? Teu aneh. Tiba heula di Padalarang mah seueur flu babi komo di terminal mah tah. Di gerbang tol sim kuring lamun uih di Cianjur sok cicing heula di gerbang tol jajan bandros di nya tah. Aya flu babi aya. Naon kenaik truk teh sareng supir truk. Ingsruk-ingsrukan we supir truk teh. Kunaon ceremang? Lah sales mah bagong, tah sales mah bagong teh flu babi. Jadi terus biasa di urang mah teu aneh sih. Tabarek iman. Tah aya di cara iwati nyarane ka Allah Subhanahu wa taala. Terlepas apakah itu ada tunggangan politik atau tidak, yang syarat dengan kepentingan atau tidak, anu jelas mah da penyakitna aya. Harus hati-hati harus. Kedah da wabah mah ti kapungkur ge aya. Aya nu kena wabah teh tentu. Sahabat Rasulullah ge ngantunkeun ku taun. Jadi teu aneh eta teh saresna mah. Ngan zaman Rasul mah kapungkur teu ngadadak ngaliburkeun Jumaah teu. Teras we ibadah mah berjalan. Mu aya larangan anu khusus teu kengeng kaluar ti hiji daerah, lamun urang di hiji daerah nuju aya virus teu kengeng kaluar bisi nyebar. Atanapi urang bari lebet ka hiji daerah nu tos aya virus tong janten lebet. Aturan ti Rasulullah, social distance. Tabarek iman keun welah bab corona mah nya simpen. Da tos mulai berangsur-angsur sakedik-sakedik ayeuna. Jarak jag. Urang cobi guar sakedik we ya. Salasawios hadis riwayat Imam At-Tirmidzi. Hadisna sahih, sepakat para ulama hadis ieu hadis teh hadis anu sahih. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kantos nawisan ka sahabat nu paling caket sareng Rasulullah. Dugi ka eta sahabat teh nutur-nutur Rasulullah, pami Rasulullah lapar, anjeunna ge lapar, Rasulullah wareg can kantos ka kantun ku pirang-pirang wahyu da anjeunna menghingi celik Rasul we min shiba'i batnihi. Dina hadis disebutkeun min shiba'i batnihi teh Rasul lapar, anjeunna ge lapar we. Teu aya padamelan kitu we.
Deui ka Rasul nyebatkeun abdi macan pernah kaula macan pernah nempo aya jalma min hirsika alal hadis anu rakus hawak kana hadis teh iwati anjeun. Nami sahabatna Abi Hurairah. Taku Rasulullah tadi taros Abi Hurairah tadi tawisan sanes ditaros. Saur Rasulullah teh Abi Hurairah hayang teu anjeun dina kahirupan bagja dunya nu parat dugi ka akhirat. Pan eta cita-cita sararea apa nya? Ka akhirat teu maci. Akhirat senang rada leuheung sanajan dunya sangsara. Komo lamun bagja dunya, bagja akhirat. Anu ripuh mah dunya sangsara, akhirat cilaka. Tak mah ditawisan teh siga kitu, pan urang ge kitu di dunya hoyong senang, sagala kajamin, senang ngahna ngahning, ngeunah nyanang, ngeunah nyaning, ngeunah nyonong terus ngeunah nyonong. Jadi senang gitu hirup di dunia. Teh ka susah. Engke di akhiratna salamet bae. Pan eta hirup-hurip nu dihareup bagja mulia nu disejak. Nu paling utami dina kahirupan teh pan eta. Cing horeng upami urang hoyong bagja dunya nu parat dugi ka akhirat. Teu kedah munjung ka gunung, teu kedah muja ka sagara. Moal ka pasar, ka pasir, ka darat, ka laut, ka leuweung sareng ka reuma, tapi bakal uih deui, bakal balik deui kana konsep-konsep ajaran anu diajarkeun ku Rasulullah. Sabab kesenangan dunya mah semu. Siga nya pasangka-sangka di urang. Seli tuding we moal poe teh geunah cenah akang mah jadi PNS. Dina keneh akang atuh jadi pengusaha. Tah seli tuding geunah. Raos sidikan akang mah kajamin cenah gaji tiap bulan kengeng. Sidik akang raos mah pengusaha tiasa bebas. Padahal mah ditukeurkeun mah aliman teh dona ge. Jadi patuding-tuding geunahna teh. Seli sangka jalmi mah. Tah lamun urang hoyong bagja dunya nu parat dugi ka akhirat, maka konsepna diuihkeun ka Rasulullah. Patosan Rasul teh tawaran ti Rasulullah teh Abu ya Rasulullah Rasul. Maka pertama dimunculkan tinasan Rasulullah bagja akhirat heula sadunya lah bagja akhirat heula dawuhan Rasul ittaqil maharima takun a'dan nas. Lamun hayang bagja akhirat ittaqil maharima tebihan perkara-perkara nu haram takun a'dan nas maka anjeun bakal jadi jalma anu paling menghamba. Jadi lamun urang hoyong dicatet ku Allah sebagai jalma-jalma nu paling menghamba, jalma-jalma nu paling taat dina agama, sades kedah namahan ibadah, tapi kedah nebihan perkara nu dilarang. Sabab ngajalankeun parentah jauh langkung enteng, langkung ringan tibatan nebihan nu dilarang. Sok diurang geura. Lamun sing ngalaksanakeun parentah mah tiasa maksakeun. Nabihan dilarang mah hese. Mata usah di somantri Allahu yarham sok narosan ini naroskeun ka bapa geuning upami ngaos ka dieu. Mending apal picelakaan mending apal pisalameteun eta we patarosana teh. Mending apal piuntungeun mending apal pirugieun. Patarosana teh eta. Mending apal piuntungeun mending apal pirugieun. Mending apal pirugieun. Naha sabab jalma-jalma nu rugi teh rata-rata sok ngitung untung. Usahana cangger, untungna geus dihitung gitu. Hayo dihitung untung. Padahal untung menemrak satu item barang meser 5.000 dijual 7.000 dijual 2.000 itu. Nemrak we saha jalma hoyong rugi. Tapi disebut pirugieun menyumput apa barang cacat, barang teu payu, barang kadaluarsa, barang jadul teu apa. Matak nu kada dietang teh kerugianna. Sebab kebanyakan orang-orang yang untung itu mereka memperhitungkan faktor apa yang akan menyebabkan mereka rugi. Tapi jalma-jalma nu rugi rata-rata sok ngitung untung leuwih ti heula. Bari eta teh ucapan anjeun eta teh dipraktekkeun eta teh Mang Didin. Kabungurkan sok ada meuli bata geuning nya. Ada meuli bata teh. Tina hiji heula ngebaat panjang meuli batana teh. Sok meulem sasasi teh 2 kali kadang-kadang upami garing mah batana. Tos garing.
Sepengeng teh 750.000 sekali meulem teh bersih sesa upah kerja segala rupi berarti 1,5 juta. Urang nyian cenah ieu tilu. Engke heula cenah ieu heula we kelola. Nyaho naon cenah maneh mah budak. Sim kuring sanawiyah hari teh. Keur we ngadamel tilu teh. Nambut ka rencangan ieu cenah akang rek nyian ieu, rek nyian leo. Keur teh ngadamel leo bata satilu-tilu sabab dina etanganana lamun 2 kali meulem berarti tina salio 1,5 juta bakal bijil 4,5 juta kitu. Diulem Pak Haji Ali, Pak Haji Entang, ti ditu Tasik, Pak Haji Ali Allahu yarham ti Karawang, Bos Emas. Diuleman rencangan di Pajagalana teh ka dieu cenah euy. Kitu bahasana teh urang boga lieu bata. Padahal teh kadang-kadang mah dihukum teh Mang Din. Tukang lieu bata teh batur dipuja ya penjual tanah air eta teh. Tukang bata mah penjual tanah air. Gere ulem sadayana ngaliwat cenah urang dahar siga di asrama saur anjeunna teh. Jadi itu mah botram nyebatna itu kan di mah. Aya botram, aya mayoran, aya bebekelan, aya jebrag nyebutna teh kana naon teh. Jebrag aya urang Cipara nyebatna jebrag. Oh jebrag cenah jebrag teh ceker cenah sanes cenah jebrag teh tuang bareng. Taruang pirage kerupuk jengkol, pengen melem, sambal dadakan, tahu we digoreng. Eta tuang dulu tuh ayat kesang, cakak bari ngobrol sih hulu asin teh alung-alungan we gitu. Leos we bubar rencanganna teh tabuh opat sonten marulang we. Anjeunna meuli ka bumi. Meureun jam 10 wengi sigana mah ka ameu meureun ku anjingnya hulu asin teh disapukeun. Anjing sadalapan cenah cek meninggal aya 8 cenah anjing teh diadu perebut hulu asin diadu di luhur bata baseuh menang nyitak sok dihitung teh Pak anjing 3.000 nu hancurna teh tuh bata teh amuradul acak-acakan tapi ka ayeuna kasim kuring teu ngawaris teu ngawaris lieu bata naha da kapungkur geus bangkrut lieu batana nah cenah tiasa kitu sabab anjing diadu teu aya dina kalkulator. Dah enak kalkulator. Matak nu dietang teh kadahna faktor kerugianana naon ye? Karek bade untung. Mending apal salamet mending apal picalakan. Picalakan udah apal tadi rugi heula pan diawalin. Mending apal picalakan saha jalmi nu hoyong cilaka. Sarta rata-rata jalma cilaka masuk di tempat nu pisalameteun gitu. Cok di jalan tol. Tinggal jalanna disaarahkeun. Rambuna lengkap, mayar ongkoh, jalana lecir bari badag. Ku sabab picelaka ku sabab pikiran jelema ieu mah pasti salamet mah nya celaka dinu kieu ngajalankeun sangangna tuh. Hayang melila antar rem teh. Ngabret matak cari laka padahal jalan pisalametkeun gitu. Mun lebet gerbang tol ti Buah Batu besok tinggal aya pelang hejo teh. Kecelakaan lalu lintas sampai bulan Juni kamari 2020 sebanyak 116 kecelakaan. Wah, loba-loba teuing cenah bari jalan alus. Badag deh. 36 meninggal dunia. 24 orang luka berat. 114 orang luka ringan. 3 orang mayat melarikan diri. Lengkap dirinya diserahkan. Ngabret ngajalankeun teh. Tapi di jalan ka kepuh ti ditu ka dieu nya. Nya pas libreng motor, jalanna sempit, bari sok aya keusik kadang-kadang ka sisi jalan teh gitu, nolol. Jarang jelema nu cilaka. Naha sabab dina pikiran ih jalan picilakaeun. Hati-hati, maka salametnya. Mataklah protes ka pemerintah teh hoyong diagungan cenah jalan ka kepuh entong nyaaheun matak disempitan teh ieu teh abdi cilaka urang dieu teh. Mending apal bid'ah, mending apal sunnah. Mending apal bid'ah, sunnah menemrak naon diamalkeun ku Rasulullah sunnah. Ari bid'ah menyumput mata lamun seuk urang sagala sunnah engke bid'ahna teu karaos, tapi lamun seuk urang taliti kana bid'ah pasti kena sunnah. Mending apal musyrik, mending apal tauhid. Mending apal musyrik. Nah, tauhid menjelas nyembah Allah mung sahiji tauhid we. Disebut musyrik mah hiji waktu kamu musyrikan sok dianggap tauhid sebab urang teu apal kumaha rupana musyrik teh.
Paingan Rasulullah nyebatkan ittaqil maharima, tebihan perkara-perkara nu haram, takun abadan nas, maka anjeun bakal jadi jalma anu paling menghamba dina agama. Makanya haram teh seueur nu ku Rasulullah dipiwarang jauhan perkara nu haram, aya haram akidah, haram ibadah, haram akhlak muamalah. Haram akidah pan hiji waktu urang teu sadar eta perkara teh haram, teu kengeng dina keyakinan. Kapungkur maka terus kepangaluhan geuningan. Aya judul buku lisensi Jepang ditranslate kana bahasa Inggris. Di lisensi Jepang, judulnya The Power of Water. Asal orang Filipina mah sanes water, tapi water nyebatna teh. The Power of Water. Pami urang kekuatan air. Naon isina? Yen air itu membentuk unsur-unsur kristal ketika ditempeli oleh bahasa-bahasa yang bagus, maka kristalnya akan menjadi kristal yang positif. Tapi kalau ditulis misalnya bangsat ditulisnya atau kurang ajar, molekulnya berubah, mengkristal menjadi kristal yang jelek. Cek penelitian tepika menjadi bahan legitimasi bahwa air bisa jadi penghantar doa. Pan rame di orangnya. Aya nu gering anterkeun kitu, gering di Surabaya akuaan, doaan ku ajengan anterkeun jauh-jauh naon. Doa mah kendaraan tercepat di dunia. Ayeuna dibaca, ayeuna tepi ka Allah. Lamun ku Allah diijabah tepi. Teu kana dianterkeun cai. Kau cenah tiasa sok dararamang semua, da cai mah manfaatna kanggo sagala. Melag ku cai, ibak ku cai, omeh ku cai, dipake nyeblok nu nagih asal panas jadi cai mah. Tapi betul tidak secara syar'i bisa diberlakukan seperti itu. Dan ini sudah lumrah di urang malah ya ustaz teh cai. Abdi ngaos di Sumedang jelajah cai itu beradag. Maksud ieu nyuguhan kieu nya. Sanes ustaz cenah. Naon ieu teh cenah upami aya teu damang diusapkeun, dileueutkeun. Upami anu jomblo dia masih beungeut eta teh. Upami nu hoyong payu dagang di awur-awur payuneun toko. Oh, hasil tina ngaji teh eta cenah. Apan kedahna mah ngaos teh lamun initna ragu balik kudu yakin, initna bid'ah balik kudu sunnah kitu nya. Initna takabur balikna kudu tawadu, initna musyrik balik kudu tauhid gitu pengawasan mah. Ieu mah tibalik ari ini tauhid ari balik, mah di mana lu syirik kumaha teh. Dugi ka Pak. Simkuring nuju ngaos pengaosan di nu hajat tapi aya pengajian terbuka nuju ceramah ibu-ibu tiba-tiba nangis murang kali teh alit keneh paling 2 tahunan 3 tahunan di ais suruh panitia teh tengeng Pak Kiai nuju ceramah engke aya waktosna henteu cenah prieu henteu ge naon cenah Pak Wios Wios kan we aya naon Bu sok ka dieu Wios sok keur ngaos nyelang heula aya naon teh namanya ceramah setengah jam nyampurkeun nyenak aqua gelas ieu cenah Pak Kiai bade nyungkeun doa. Tapi sih mikir ieu kabeneran ieu. Keloba ieu mustami. Doa naon teh Bu? Murang kalih cenah nangis wae. Oh, kumaha keun cari ku abdi ieu cai teh ngahaja we kana mik. Sumun cenah bade nyungkeun Fatihah. Oh, dibaca ku abdi. Muhun cenah kana aqua gelas dibaca Fatihahna. Ibu apal baca we sorangan atuh. Nah, ibu sabaraha ayat 7 abdi cenah sarua. Tungtungna naon waladolin sami abdi ge waladolin. Jadi naon atuh bedana? Benten we cenah ti kiai mah ari ibu. Nyanak ngodok artos kana saku cabak ayat 20 ceu sing 20 ribu. Kadieu kasep kadieu. Ieu canak jajan ju tuh ka itu jajan bakso ikannya cep teh budak teh umumkeun ku sing kuring para ikhwatu iman. Upami budak ngadat lain ku Fatihah komo dibura mah tapi ku duit cempling tong boro budak inung budak ge lamun rungsing obatna sanes dipuji diusapan dikekepan tapi ku duit. Kan lamun diobatan ku duit rungsingna jadi ka urang.
eta teh keyakinan Pak da teu cekap ku kitu beres pangaosan lungsur simkuring bari pada ngabaeudan turun tina mimbar teh bus kan gaduh hajat aya nu noel kana tarang dina lawang pantau ditinggal naon ieu oh aya di luhureun pantau aya Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la naum lahu ma fis samawati wa ma fil ard ayat kursi surah Al-Baqarah ayat 255 simkuring ngahulang da ieu pasti lain hiasan dinding pasti hiasan panto ieu mah diheureyan diuseupan sugan teh moal nyangut teh bapak lembarnya teu katinggal pas lebet panto teh cenah aya hiasan dinding di luhur panto teu katinggal ari ustaz naon gitu Pak eta teh sanes hiasan dinding cek simkuring teh naon kitu eta teh bisi rahasia Mang Din naon eta teh ustaz tolak balak di mana? Di Cililin. Oh. Sabaraha ngawasna? Pesantren lagi agung Ustaz. Sabaraha ngawasna? 2,5 juta. Sageung kitu. Badag keneh kalender almanak atuh. Di luhur pantau. Kaon-naon cenah eta teh Ustaz bisi aya jin setan ngesot kolor ijo rek asup ka dieu ka ruang tamu panas aduh ide cenah panas da ayat kursi ieu ajengan kursi kuring teh dicarek bisi amekeun cek si kuring teh nah bapak teh apal jurig sok jalan dapur hah nu leres can Ustad pernah teh aya jurig assalamualaikum tuh berarti jalan tukang kitu alah karek apal atuh urang alihkeun we cenah ka tukang heuh lamun ti tukang cerita bisa asup muring kareu atau kumaha cenah Ustad cek si kuring teh Pak pantok sabari hiji aya 3 cenah Ustad sareng ruang tengah beli 2 deui atau jadi 7,5 juta semohon sawios nu penting bapak aman jurig teu asup nya cenah geus kategan hate mesti nurut sok lamun ceuk nurut atuh musyrik pisan ku urang atuh ngandorong ah ulang ge tapi cenah Ustad kumaha lamun jalan janela tah ieu jelema picageureun ye nya cenah janela aya sabaraha aya cenah Ustad 10 mah meser we atuh 2,5 juta kali 10 25 juta tambah 7,5 juta 32,5 juta daripada cilaka cenah Pak cenah gede biayana cenah ari Ustad ngaon nu kieu teh sapotong-potong acan cek simkuring salamet awak lintuh abdi panon balotot abdi sora tarik abdi cenah awak ge wani balap lompat teu teh sieun kudu kitu abdi kumaha lamun anu Noel pihakan cenah ku aing jurig Noel mah diletak we nya cenah tapi nya cenah Ustad atuh naon cenah percaya kana kitu canak we raran ku simkuring pas angkeun di kanang hayam jeung hiasan tah nanaonan kitu we budak ngora mau pantaran lagi barudak ngora mah ya yang teterak di kadek teterak di bedil teh pana teh aya ayatna khusus atuh padahal nu hade zaman air malah teterak di kadek teterak di bedil teterak ditagih wah hebat keur usum kieu mah tah teh akidah Pak keyakinan ieu teh di urang jadi keyakinan nu kitu teh asa teu doraka naha datina Quran pamasihan ajengan pasantrenna ge gede gitu maka ketika musyrik itu berbaju tauhid ketika bid'ah itu berbaju sunnah hese diberantas teh nah da asa bener gitu sanajan karek asa tah eta teh karek haram hiji teh karek haram bab akidah wungkul keyakinan aya di haram dina bab ibadah naon nu dicontohan ku Rasulullah anu eta teh dianggap sebagai sebuah ritual ibadah ku urang dianggap hade tapi teu aya conto nanti Rasulullah ta ieu disebut bid'ah haram dina ibadah teh eta abdi naros Pak ai adan jang naon jang salat kapungkur mah sanes jang salat wungkul adzan teh keur ngumpulkeun jalmi lamun aya pengumuman adzan Bilal teh kitu sok adzan ngumpul aya naon ye kitu
Lumawi ngingetan jalmi lamun dinten Jumaah bisi hilap bisi disangka sanes Jumaah ta adzan teh sok ngawitan jauh-jauh sameme waktu Jumat adzan heula di pasar gitu eta zaman Utsman bin Affan sabab jamaah langkung seueur ngumumkeun ku adzan ngumpulkeun jalmi ku adzan fungsi nu paling utami adzan teh kangge salat pada urang memultifungsi aya nu kahuruan adzannya idza ra'aitumun nar fa'adzin lahu eta teh nganggo hadis teu puguh hulu teu puguh buntut hadis maudhu eta teh naon hartosna di mana anjeun ningali seuneu maka prak adzan matak tong aneh lamun di hiji daerah nuju kahuruan aradan Allahu akbar tong aneh ngagunakeun hadis palsu eta gitu aya hadis maudhu tah angin badag di antawisna hujan ageng hujan lebat angin bertiup kencang atanapi aya dina kaayaan terdesak atanapi kahuruan lamun kahuruan fa adzin lahu sok adzan matak tong aneh aya hadisna aya ngan rengkod terengkod-rengkod can ini palsu hadisna ge matak ger teh kahuruan nu nyeblok Allahu akbar adan beak beres imah beak beres imah ge sarua. Tapi jarang eta mah bab adzan eta mah. Aya oge adzan dinu lahir. Porojol orok, Allahu akbar aya nya. Engke komat dinu kenca dina cepil kenca. Nganggo hadis nganggo. Naon hadisna? Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adzana fi udhuni Husain hina waladathu ummuhu Fatimah bis shalah. Hadisna riwayat At-Tabrani Kitabul Adzan. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kabuktosan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adzana mantena adzan fi udhuni Husain dina cepil katuhu Husain hina waladathu ummuhu Fatimah bis shalah nalika Fatimah ngalahirkeun Husain ku adzan sapertos adzan kanggo salat eta teh dina rawina teh aya rawi riwayat hadis namina Asim bin Ubaidillah. Asim bin Ubaidillah saur Imam At-Tirmidzi ku anjeun nyebatkeun disebut Asim bin Ubaidillah teh huwa rawiyun matrukun eta teh rawi nu matruk ai matruk teh tuhmatuhu bil kidbi teh disinyali rawi eta teh seorang pendusta satahap tingkat kedua satos nama wudu matruk saur Imam Bukhari Asim bin Ubaidillah kullu hadisihi fihi nadhar. Sadayana hadis anu diriwayatkeun ku Asim bin Ubaidillah fihi nadhar harus ditinjau kembali. Numawi Al-Hafidz Ibnu Hajar Al-Asqalani dina kitab Fathul Bari nyebatkeun idza qala al-Bukhari fihi nadhar lamun Imam Bukhari tos nyebatkeun kana hadis atawa karawi fihi nadhar maka layah tajjubihi eta hadis teh tiasa dianggo dasar hukum teh tiasa dianggo hujah nah li'annahu adnal manzilah sabab eta hadis teh ada dalam tingkat paling rendah yang leuheung lah doib minimal aya eta mah kitu nya hadisna teh ieu dinu maot muhun pas bade ngureup teh gajeleng sok anu adan Allahu akbar tapi tara qomat teh sieun milu berjamaah nu maot aya cenah ustad hadisna dugi ka ayeuna Pak abdi mamilarian hadis dina al-maudu'at kitu menak teu aya dina kitab al-maudu'at hadis-hadis maudhu teu aya. Jadi teu doib acan itu hadis teh. Ti mana cenah atuh sok aya nu adan di kuburan eta mah babul qama wa babul firaku fi babil manya. Lahir wae di adanan qama maut, firaku lahir di adanan ari maut henteu itu nya. Maknya ai lahir datang di adanan ari balik maut di adanan matak babul qama wa babul firaku fi babil ma'nya teu aya atuh jadi disebut agama ulah dipapantes sigana kitu di urang nya lamun di kieu-kieu pantes beuki seueur sigana beuki dipapantes beuki memberikan celah orang sebebas-bebasnya untuk membuat ibadah sendiri.
Matak disebut ibadah mah kreativitas dalam membuat sebuah bentuk ibadah yang tidak dicontohkan itu bukan kreativitas tapi pengkhianatan terhadap risalah Nabi. Ada hati-hati. Tanu katiluna haram teh aya haram dina akhlak. Kewe bab akhlaknya. Haram bab akhlak, kumaha akhlak Rasulullah ka istri-istrina, kumaha akhlak seorang istri ka salakina gitu. Matak ibu lamun teu tentrem di rumah tangga teh tong milarian jurig nu teu kadeuleu gitu buat teu nyontok kana sunah Rasul dina akhlak ka salaki. Salaki mulang damel capek ulah sagala dibejakeun. Nah, sieun rumah saha pencetan tak-takna teh. Mohon kahoyongna teh kitu kan ku ibu tara dicumponan. Pencetan gitu tah. Disabakan tuurna teh bade kopi atanapi bade teh manis. Teh manis we cenah upami aya nu manis pisan teh nunung misalnya atau teh nopi misalnya. Entong eta mah tetangga. Pencetan gitu. Bade istirahat atuh bade ibak heula ku abdi sayogikeun cai haneutna. Kitu ka salaki teh. Ieu mun ka ngariweuh keur mau jangar di pagawean teh loba pikiraneun loba nu teu tuntas nya bari carekan kudunungan tepi ka imah hoyong istirahat lain meunang katentreman ka kariweuh ku babanjikan. Kurunyung teh si bapak balik. Alhamdulillah bapak tadi masih emak kasetrum, si abah dilodok entong. Si neng kacugak naon atuh dibejakeun salaki balik. Aya nu ambek ka salaki teu pupuguh gara-gara nonton Indosiar. Suara hati istri, seorang istri. Ku menangis, ayo we eta nonton dibalikan deui lamun teu bangkrut salakina teh biasana stroke. Kitu deui. Teu maot ketabrak biasana mah. Ku teu bosen film teh karek geus apa tungtungna pasti kieu nya we. Atawa insaf tobat. Jobaeud. Naon baheud teu pupuguh? Geuleuh cenah Indosiar. Naon? Cenah laki mah kabeh kitu. Naon atuh? Teu pupuguh geura. Batur mah acting ongko, kasohor ongko, kana TV ongko, dibayar ongko. Ari urang dibayar henteu nu nonton eueuh, ka salaki ngabaeudan naon? Matak ibu kedah ngabentuk diri heula supaya solehah. Nah, sabab katentreman rumah tangga mah lahir nanti ibu kumaha akhlak ka salaki. Lalaki mah tong dicarek-carek. Emang nin? Tuh. Sok ngahajakeun, lamun dicarek ngahajakeun tapi sieun sok susulumputan, sok buktikeun. Lalaki mah kitu. Matak tong dicarek-carek salaki mah anteur ka resepna salami teu nyencang tina aturan agama gitu. Salaki resep cross-crossan misalnya karena motor cross sok pangbahkeun motorna siapkeun ganti olina bisi girna tos marencos bisi lesot di gunung bisi kelepna jebol salaki resep bebedil lapan bedil nanti minyakan bersihan kalkahao iku mah salaki resep nguseup ka Cirata ka Jatiluhur pangalapankeun si pahulna teh jeung timbangan kieu teh ye lapan siapkeun esena walang digodong sereh digodong jang campurkeun kana lukut siapkeun vanelina jang campuran lukut teh sok ibu mau dibejaan teh boro cenah yang tentrem tak akhlak kasalaki teh ieu mah salaki balik cross-crossan peda kana motor cross naonan atuh lah kikituan wae capek nyeuseum teu nyaho siga jelema susah jeblok ka hulu-hulu kasalaki eta teh salaki resep gue sok sadiakeun sagalana ka cai-caina bu nyaahna teh ka ibu teh beak tah bu nah sabab diperhatikeun kabutuhna jeung teu dicarek sok ku ibu carek arek nyebak itu nyebak ieu bieur kana sirahna gitu itu ulah ieu ulah urang teh kudu cicing ngaduteun kieu nempo manehna bari eueuh gawe
Soklah akhlak bab akhlak mah. Minimal datang salaki teh nempo imut pemajikan. Waduh. Lunas tah. Sok teruskeun ka salaki ibunya teu lamun bapak balik ngaji terus nempo ibu seuri disambut teh marahmai nya teu kacape bapak lunas sok. 88,8% kucing kuring pasti jawabanna nya gitu. Kabagjaan di rumah tangga ibu da kuncina di ibu nu ngabebetahna salaki ngaret samet cewek curi no itu keun bae da laki mah kitu anu make legging ngaret cewek nah keun bae da laki mah kitu taros ya resep kene anu kitu cenah teu api-api bari tunggul teh ibu meser ange tong diangge di luar katinggal ku batur. Oh cenah ustad geus kolot mah siga Doraemon kembali atuh. Maka lagi ngarada ngejreng mah sana teh. Warna pink. Mantap. So. Dan resep kanu kitu teu ngaret misal teu ngaret acan api-api teu normal eta teh. Pariksa gitulah rumah sakit. Teu normal laki kitu mah ka psikiater bawa. Manya ini ngali ABG make legging hare-hare, bari jeung bohay ini ngali domba jeung ceplak. Bahaya eta teh nu kitu. Ibu teh kudu atok salaki teh geuning normal keneh kitu. Ibu teh kudu ngabebetah. Mata ibu kudu apal kelemahanana tapi bukan untuk melemahkan. Ibu kudu apal kelemahan salaki teh untuk menutupi kelemahan. Itu. Tutupi kelemahan. Abdi teh carek-carek. Ayeuna mah alhamdulillah demo ka kamilu pamajikan teh. Ngiring cenah. Yuk. Bentrok ngilu, ayo. Camping di gunung ngiring, ayo. Atoh bimilu teh. Lamun museup abdi tara dicarek baheula mah baheul. Oh, beak meja ge sabaraha hiji itu amradul. Kul. Matak sareng sadeli geuring adat teh nya. Kulkas we coba lamun keuheul dicarek museup. Ayeuna tos apal. Oh, salaki urang teh mau dicarek, tapi apal kelemahanana. Naon? Budak. Abdi mah eleh. Eleh ku budak mah. Ngaos ti Subang ka Indramayu jam 11 neme rengse pangaosan setengah 12 start di ditu. Setengah 2 teh neme lebet Cikampek teh kaluar Ciganea. Neme kaluar Ciganea nya di luhur. Balanya pan marukan ieu mah toko Upan teh meser Banul kitu. Nya si hanyir teh geuning nya. Banulna teh meser lukut, tara make cacing da amatiran, make cacing menguseup nya make cacing keneh atuh. Tong dibawaan ge mah, tong salapak jeung abdi anu sok nguseup make cacing mah, amatiran ngerakeun. Lukut. Nah. Sebalanya aya 75.000-an meureunna. Pun bojo, Assalamualaikum, Waalaikumsalam Pak. Nah, can uwi keneh. Nya teh kuna naon tuh cinta. Nah, can uwi di mana ayeuna? Ciganea teh mana? Jatiluhur tempat nguseup mun bendungan. Astagfirullahaladzim. Nah jeung istighfar teh. Nah kacida teuing. Nah jeung kacida. Nya cenah we hakim waktosna istirahat. Bu, abdi moal telat salat subuh. Ayeuna 1:30 di dieu. Engke teh beres we di kajian adzan subuh. Kadang-kadang mah tibra heula pas waktuna adzan subuh salat subuh. Terus ngabanul tidinya teh ngantosan duit kabijil cenah perpesan ti handap. Tapi ka sigap piano ina tring terang jejer dalapan teh nya. Cinta kitu. Wah cenah Pak kacida-cida teuing. Teu kacida teh hayang istirahat we da hiji waktu dina rakit teh tenang geunah cenah nempo cai cing rariak teh. Nya cenah atuh mangga we moal nyarek cenah mangga we nu penting cing senang cing salamet ka dewe cenah nya bisa lebet angin. Iya, cete pamajikan teh. Mantap ya. Karek gesimpuring lebet tos balanya tos naon tring. Aduh naon dibuka teh teu nyarek teu naon ngirimkeun foto budak keur ngararingku karere. Dina kasur aralitkeun. Mung teh kana angen kaulengek.
Lamun geus batu balik 2 poe cenah ya. Naon? Tutup, simpen starter mobil, parkirkeun, blus ciganea keluar buah batu. Ngajalankeun naik ka gunung, blus ka Arjasari. Aduh, hayang panggih jeung budak. Teu tulus kuseup bari senjata mah alat kecantikan geus lengkap itu kan. Perang teh tah. Blus ka jero tepan tadi dikunci rampok, bukakeun tempo budak. Breh ka tempo plong teh gitu. Dugi teh 4:30 deui ka rampok teh. Plong teh geus tepi mah ka imah geus nempo budak poho ka budak mah indungna we digugulung teh. Da keur jauh mah geuning sok inget ka indung budak teh geus deket inget ka indungna. Tabu akhlak teh kitu. Akhlak di rumah tangga teh matak lamun ibu hoyong dipikanya aku salaki ibuna kudu pikanyaangeun gitu. Teh akhlak kayak bab akhlak haram. Hah? Dek? Ento. Da bapak-bapak mah pamimpin. Ente licik ari ibu kumaha? Da hadisna ge kitu atuh, da teu aya bapak-bapak mah. Teu aya bapak-bapak mah ibu menemer di surga ge cek simpuning ge di akhirat ge ibu menemer. Bu, pernah aya ustad nerangkeun widadaro ka ibu? Teu, lamun ustad nerangkeun widadari aya. Widadaro mah teu aya. Nya, teu aya nya? Teu aya. Nah, sabab nu di bibita teh bapak-bapak widadari jang bapak eta teh. Ari ibu cek kumaha widadaro teu aya da ibu menemer cek sim kuring ke. Nah nasib ibu kumaha? Ibu mah wayan qalibu ila ahli masrura, bakal balik deui ka salakina masing-masing di akhirat teh. Matak salaki jadi ladang pisurgaeun ibu mah kitu. Balik deui ka salakina. Bisa ngajadikeun salaki sebagai lahan pisurgaeun ibu, taatna, akhlakna, marahmaina, ngajauhan tina pidosaeunana, bisa ngajaga diri, ngahargaan salaki, bareng jeung salaki. Wa yang qalibu ila ahlihi masrur teh kita ibu teh di surga teh teu boga salaki loba, da teu aya di surga kita moro di dunya salaki loba mah kitu. Pan aya poligini poliandri teh geuning nya di kaopat boga salaki teh kitu. Lalaki aya dalilna. Aya sanes kudu aya teu aya Quran masna wa sulasa wa ruba'a fa in khiftum alla ta'dilu fa wahidatan lamun anjeun sieun hiji we jadi nu hiji nu sieunan gitu. Dan nyandung mulai urusan dalil urusan kawani atuh sieun keneh ku gayung mah cicing lah. Ibu menemer balik teh ka salakina dina kaayaan suka bunga kita ibu teh mimpin bidadari sabatalion di surga teh. Mata latih ti ayeuna ulah timuruan. Ibu timuruan di surga timuruan ka bawah tak ada teh mah heunah surga teh atuh. Rek ngagarayam ka bidadari et. Wah. Iya dina jendela surga teh ngahuleng baper. Moal genah atuh. Matak ti ayeuna dilatih ulah curigaan ka salaki mah nya. Ulah curigaan. Salaki nyakuan sisir. Naon eta jang naon? Ya jang nyisiran atuh. Mun kitu salaki buta mawa sisir curiga jang nyisiran naon. Nya jang nyisiran saha? Ieu mawa sisir wae manyun. Da serba bingung, Pak. Urang teu mandi, mani bararau cenah atuh, ger we mandi. Mani sarareungit rek ka mana? Bau salah seungit entong naon atuh. Tapi hiji waktos mah kasalahan ge teu leupas aya di urang. Nah, salakieun, tenang. Kasalahan ge aya di lalaki nya. Aduh geus seuri atoh, ngan moal waka dibahas ayeuna. Hiji waktos teh urang sok hoyong istri urang faham gitu. Kahayang mah ibu teh paham da moal bisaeun. Wanita itu mengandalkan rasa, laki-laki itu mengandalkan logika. Wanita itu gila perhatian, laki-laki itu gila pujian. Salaki mah hayang dipuji we, mun awewe hayang diperhatikeun gitu.
sok salah teh nah kusabab istri hayang diperhatikeun lain muji ka salaki teh kalka merhatikeun teh dah manehna resep kana perhatian merhatikeun we bapak tos emah bapak tos bobo bapak tos eueut bapak tos disunatan nanya teu kudu manya teh nyaho lalaki kusabab hayang dipuji ku pamajikan ka pamajikan kalka muji lain merhatikeun kalka muji we dan rasaeun ka manehna mun digulih teu kudu lah bahasa-bahasa lebay ngadamel kopi badai digulaan cenah ya entong lah kenapa kan ada manisnya ada kamu tong kikituan ka pamajikan mah ngewa kamu geus kolot mah din sok itu telas lah tah ieu akhlak teh bapak sok alim dicuriga tapi bapak dicurigaeun deh nya nyimpen HP teh ulah nangkung kitu tah kitukeun nama tak naon lamun nangkarak HP teh ieu kieu we HP teh sing katempo hurung kan kitu harewosan tengah peuting ayeuna telepon lumpat heula ka loteng mun kana teripu hirup kitu dari hipo sok usum hujan sok guludug keur galade telepon gancang lompat ka loteng guludug teh kana go di luhur kana go lah mun maot syahid itu keterbukaan lah tuh matak abdi mah mangdin sakcul we cek mun bapak teh ulah dicurigaeun lamun maneh mau dicurigu ka pawajikan nya tuh abdi mah tara simpen we san dikunci mohon ieu ta kuncina tuh kan tuh dikitukeun kuncina teh brahe muka gitu jangan ya inbox deh bukakeun we kitu naon cenah ieu inbox saha cenah duka teu kenal cenah sok we jawab sok we sok balas balasan ku anjeunna teh ciki sari atos tos ngareun batur sok pareuman we watoskeun abdi istrina kitu mohon cenah abdi istrina tos kitu mata abdi kieu we terbuka tara disumput-sumput naon cenah ieu aya WA mohon sok bacaan wanita teh oh nya we tos beres jujur buluk berak kali pasti kan kabojo HP ge nah pan itu mah di dieu hiji deui HP na coba apakeun di sini turutan tuh tapi ka istighfar gitu alah tuh kita hiji ge lieur tak ieu bab akhlak tuh jadi we teu kaguar hiji ittaqil maharima tebihan perkara nu haram urang sprint keun nya takun abadan nas haram teh haram akidah haram ibadah haram akhlak eta mah kanggo kabagjaan akhirat aya deui kanggo kabagjaan dunya naon kabagjaan dunya saur rasul warḍa bima qasamallahu laka takun aghnan nas pikarido naon ku Allah dibagi ka anjeun sebagai sebuah nasib tanpa hilap kana ikhtiar tak bakal jadi jalma nu beunghar. Jadi lamun urang hoyong jadi jalma beunghar teh pikarido naon ku Allah ditampi. Matak sanes rezeki nu sakedik, syukur nu kurang. Da teu kirang ti Allah mah. Naon nu kirang? Oh cek abdi mah loba bayareun, bongan awe nganyuk teh. Selasa. Da kasusah mah dijieun, Pak. Kasusah mah dijieun ku urang. Ditenangkeun hate mah tenang, diriweuhkeun riweuh, hayang hirup tenang bisa tenang, hayang hirup riweuh. Malahan mah aya zaman nu tenang dina kariweuhan gitu. Abdi mun teu riweuh can teu tenang hirup teh nya alus. Aya panu kitu. Siga abdi lamun teu kerusuhan teh teu resep we hirup teh. Kudu we kerusuhan teh kudu aya saminggu sakali gitu. Ibu yang beunghar. Yang hoyong nu kumaha nu beunghar teh? Cik abdi naros nu kumaha nu beunghar teh? Beunghar ku ilmu segala pipi. Aduh luar biasa. Tah eta mah mulia beunghar ku ilmu. Ieu mah beunghar ku harta hoyong. Nu kumaha nu beunghar ku harta teh? Nu lobak libuk loba-lobak teh kalobak teh cekuk di juru ceprot pantok. Atuh eta mah mantep kitu. Pas beak pas aya, heuh teu beak eta teh hartosna teh. Mun pas beak pas aya kumaha?
Bu, yakin disebut harta jadi sumber ketenangan dina hirup? Korun teh pangbeungharna kunci ku tujuan, kunci gudangna, kunci naunggul mah, kunci pantona teu kaangkat ku tujuan. Tenang teh hirupna. Riweuh tah. Riweuh. Malah teh. Malahan mau urusan akhiratna wae tong urusan dunya, urusan akhiratna riweuh. Beuki loba harta teh beuki lila ka surgana teh lamun soleh. Nu miskin ka surga, nu miskin soleh, nu beunghar soleh, nu beunghar sok infak, nu miskin sabar tina kamiskinanana. Tapi anggar we duanana soleh. Saur Rasul perbedaan asup ka surga nu beunghar jeung nu miskin khamsumi. Wow. 500 tahun. 500 tahun. Khamsumi sanatan. 500 tahun bedana. Heula saha? Heula nu miskin ka surga gitu. Bedana teh 500 tahun jeung nu beunghar teh. Nah, nu beunghar mah ieu teh seueur pertanyaan, mobil pernah henteu diapikeun nu gering, pernah dibawa ka pengajian henteu, motor pernah diinjemkeun henteu, emas pernah di Jakarta henteu, sawah eta sok kaluar Jakarta henteu. Sagala ditanya da boga sagala. Aya nu miskin ditanya emas teh boga. Sawah eueuh. Nah, matak tereh kitu pertanyaanna teh. Matak manu kisal hisaba udziba saur Rasul teh. Sing saha nu terperinci sampai hal-hal anu leutik beuki loba jalma nu cilaka di akhirat. Matak anu silih sangka gitu. Sakola bareng, TSD, SMP, SMA, kuliah bareng. Nu ieu mah sukses, ieu usaha teh si ieu mah henteu. Angger we kana sepeda ontel ka mana. Papanggih teh, mana teh baturan urang ti baheula cenah sakola nya, kuliah pan bareng nya, ka mana wae cenah hirup teh. Urang mah imah 4. Tipe 2 hektar hiji imah. Sok. Mobil urang mah geus 8. Tanah geus lega, tabungan deposito geus numpuk. Ari maneh kitu keneh na ka mana wae cenah hirup teh. Tong nyeri hate engke bales di akhirat. Nu miskin terus ka surga 500 tahun kemudian kurunyung nu beunghar na ka mana wae gitu. Urang mah geus seueuh sagala, seueuh bidadari, seueuh buah, seueuh sagala, parinikat geus nyeri tah. Tuur ge. Geus reklok maneh mah karek datang ka mana wae gitu. Saru tibalik di akhirat mah. Aya jalma sok nyengserikeun nu gelo, buating pi surgaeun eta teh. Nya tukang nyatepan di Al-A'raf. Oh, cenah gelo cakak seri naon teh serina nu gelo. Engke mah buat di akhirat iseng serikeun cek nu gelo teh. Itu cenah anu cager asup neraka. Oh yo, cakak seria. Geus beureum mah heran nu gelo mah teh. Pak. Hirup tanpa tujuan, ingatan teu aya, tapi ku Allah teh dipaparing kajag-jagan, dahar ti mana, tapi dahar we ngaponya. Kitu rezeki mah. Sapopoe senang seuri we. Beri lempang. Pernah di daerah Kolot Bandung, Kabupaten Bandung. Wayah kieu teh jam-jam 7-an, jam 7 wengi. Abdi rek ngaos ka Pasir Koja, papaliwat jeung nu gelo. Lempang bari kieu pada ngusir hari-hari. Enjingna jam 7 isuk-isuk rek ngaos di Ciwidey jam 8. Terus pernah di Sadu. Soreang nu bade ka ieu Ciwidey. Nu gelo eta keur lempang. Astagfirullahaladzim. Lo sing horeng datang mungkin karena Grabnya. Berarti tidak ya kalau teh lempang sabepeting teh. Hebatnya. Hebat sok. Nah ayo cager ti imah ka masjid teh tapi ya. Beri deket. Mana lempang we. Matak siguring paling teu hayang mang dia jadi nu gelo teh hoream lempang. Teu sanggup capek tadi ge demo 3 kilo 3000 aduh lempang. Alah. Tio bayangkeun ti Sleepy atuh. Di itu ka gerbang utama DPR. Sing Ridoy. Bob Sadino.
Aki-aki bengar disontok gue geningan, rambutnya tos bodas kumisan. Ditaros di Metro TV. Saur presenter teh Pak Bob Sadino, Anda ini tercatat di Indonesia sebagai jajaran orang terkaya. Hehehe, gitu ya unggul. Kata orang, Anda merasa kaya tidak? Tergantung. Hah? Tergantung kumaha. Maksudnya gimana nih Pak? Presenter, maksudnya Bapak tergantung gimana? Ya tergantung suasana. Ada orang yang banyak hartanya tapi tidak kaya, ada orang yang kaya, ada orang yang tidak terlalu banyak harta tapi dia merasa kaya. Urusan perasaan. Bagi bingung presenter tah. Jawaban Bob Sadino. Seperti Anda kalau usaha, Anda mikir-mikir modal, menunggu punya modal. Anda tidak akan berusaha sebelum Anda punya modal, tapi mulailah usaha Anda sebelum ada modal. Maka usaha Anda yang Anda buka tanpa modal itu adalah modal terbesar. Ngawulang punya, tapi hebat lah Bob Sadino teh. Dina bisnis udah jago nah. Maka saya tidak pernah merencanakan segala bisnis saya. Eta jelema pangbeungharna nyebutkeun kitu. Bagaimana cara maksudnya? Saya tidak mulai segala sesuatu dengan rencana, biarkan mengalir, Tuhan yang mengatur. Jadi konsepnya Bapak bagaimana? Rencanakan segala sesuatunya tanpa rencana. Walah. Bob Sadino. Kembali ke topik Pak. Kalau menurut Bapak kaya itu apa? Kaya itu nyaman. Sakitu jawabannya. Maksudnya apa Pak? Saya pernah diundang untuk mengisi seminar di Bali, dikasih kamar yang jauh, kamarnya 5 kali lebih besar dari kamar saya karena hotelnya hotel megah dan mewah di Kute Bali. Tapi semalaman saya nggak bisa tidur. Saya merasa orang yang sengsara pada saat itu, tidak bisa tidur walaupun kamarnya nyaman, mau apa-apa tinggal pijit pasti langsung datang. Lalu menurut Bapak, kapan Bapak merasa kaya? Jawabannya teh ketika saya tiduran di emperan rumah saya atau di gazebo di halaman rumah saya, diberi alas tikar, dipijiti kaki saya oleh istri saya, diiringi dengan segelas teh manis dingin, maka pada saat itu saya merasa orang terkaya di dunia. Sakitu beunghar teh murah. Ya. Amengan sareng almarhum Ustaz Lili ka Pangandaran. Di Pangandaran teh anjeunna masuk resep banyak kukulilingan di pantai aya di masuk tatanya ka saha we tataros kitu jelema teh. Aya bapak-bapak ge dina tempat kalapa teh. Bah, asli urang dia bah nya cep di mana? Cep di Bandung. Geuning jauh mohon. Naon ka dieu? Aman teh bah. Minang ka laut. Teh ayeuna we kalesan saneupun bapak. Oh nya. Abah nuju naon? Keur senang-senang. Senang-senang. Berapa senang-senang teh kamu ya, jalan-jalan gitu sebagai mendugem senang kan ya, piknik. Nah maksudnya bah senang-senang. Nya kalau senang-senang, macam abang senang, itu tenang, genah, senang, hau, kita hati. Nah cerita hoyong sih batur. Nah cerita kumaha gitu. Tuh cerita di tengah laut bah, karena laut kegituan parahuna. Terus nya abah kita teh meser atau ngadamel parahu. Mun abah buka parahu, abah bisa ngalauk teh. Nah jangan naon lauk dijual teh bah. Terus mau dijual teh seueur artos. Terus lamun seueur artos teh abah bisa senang-senang. Aing mah teu boga duit ge enak senang, aya mana jadi teu senang cenah aing. Nya cenah punten atuh leos. Keuheul beureun keur senang ku urang kaganggu kasenanganana gitu. Dari orang mana aneh gitu nya, kudu muih heula senang teh padahal teh kudu da. Siga almarhum teh damang dicana ke rumah sakit Majalaya ebah. Teu bisa sare cenah euy pangmencetankeun pencetan kerek mah deui. Kerek. Da digeuingkeun atuh ku perawat, Pak, kurejat. Naon cenah Neng? Ini minum obat tidur dulu. Pan cenah aing teh keur molor. Pan cikeuna teh cenah aing teh keur molor digeuingkeun gitu mah keur sare teh minum obat tidur nanaonan cek urang sok atuh. Jadi lu Bandung aneh, muntah aneh lain Indonesia ya. Jadi senang itu nyaman. Ulah sieun ka icalan rezeki. Moal ical rezeki mah. Ti zaman simkuring budak tapi ka ayeuna simkuring boga budak tilu tibatan beak jamu batu kal kabeak huntu. Jamu batu ngagarantui keneh ieu tos teu araya saya. Moal ical. Da ku Allah tos diatur. Lebet sakitu, kaluar sakitu, lebet sakitu, kaluar sakitu gitu.
kadang-kadang anu lebet teu sesuai jeung anu kaluar badag aya azub saeutik da salah urang manajemenna kitu atuh boros pan Rasul mi warang irit teh Rasul mi warang qanaah teh dina kahirupan anu mahal menaon sehat nya teu karaosnya sehat mahalnya murukana Pak batur mah hoyong tiasa kulem teu tiasa kulem di mah dugi kang ngawat Zipras obat keras teh nu setengah narkoba Zipras awis pan obatna teh tapi kang ruksak kana sarafna teh bisa sare yang tiasa bobo tuh batur mah hese sare urang mah hese hudang nya jadi banyur mah tuh we kakang ngalinur ngaliung orai alah warati ai bapak ari nikmatna kulem dina kasur sanes dina diri urang naon hartosna agak spring bed bertumpuk 3 umpak tapi teu bisa tibra nah kalau nyeprenyag ngimpi udah KPK pan rawas tukang ojek tukang angkot tukang becak ngagoler sisi jalan diganjal ku sandal capit kerekna tah setengah jam teh siga nu wareng teh nikmat apa kasurna di ditu nikmat sare nama ku Allah dibikeun ka dinya naon sok keur naon aya nikmatna tuang dina tuangan sanes dina diri urang keur tipes menuang paria ge pahit sok keur sehat nuang gepuk raos we aneh abdi mah naon hartosna sagala loba sok sagala loba beas loba numpuk dina leuit tapi diabetes tuang kudu digram naon artina nya rek nuang nu amis-amis nuang sangu seueur teuing diabetes nuang nu gaji-gaji kolesterol nuang bebetian sisikian jeung lalab asam urat nuang nu haseum jeung lada mah kronis aduh rek nuang naon eta ripuhnya tapi tingali si abah di sawah senajan ukur kuli umurna 80 tahun eueuh pantrangan abah mah cenah eueuh pantrangan jengkol diteureuy peuteuy dihuapkeun asim celebek daging makomo dihuapkeun ku abah mah ngan dahareunana eueuh jadi urang maloba sagala teh bisa didahar ai batur mah sagala didahar ngan teu boga nanaon pan sarua teh nasibna kantun milih gitu tapi ka batur bingung isuk dahar naonnya gitu dahar jeung naonnya tapi ka bingung we bakat ku beunghar bingung tuang teh sagala ka papaya teh hiji waktu mah pan bakat ku beunghar mah bersin wae muruhkeun tah bakat ku beunghar mah ngising di Belanda ngisang di Perancis ya panu kitu di bekal ketenangan mah sanes di dinya al qanaatu saur Rasul teh qanaah cukup nu aya tapi anjeun teu poho kana ikhtiar pan urusan ridho tina naon ku Allah dibagi sebagai sebuah bentuk nasib tanpa hilap cenah ikhtiar anjeun bakal tentrem dunya pan eta teh sanes urusan dunya tapi oge ngait kana akhirat nu tadi nu awal pan ridho teh sanes mungkul diuji ku harta nu teu karasa tapi diuji teh ku kasulit kasusah kasangsara katunggara lamun urang bingung gitu sing tumarima tah harita perlu na aya kasabaran tah teu diuji mah keur naon sabar sigaya ibu-ibu nangis Rasul ngalangkung famar Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala Rasul ngalangkung aya ibu-ibu nangis malaki kunaon cenah saur Rasul teh ieu cenah salaki abdi dulur abdi maot salaki abdi maot kada meratap-ratap gogorowokan ngamuk meureun saur Rasul teh isbiri wattaqillah ya ukhti sing sabar sing takwa ka Allah teu apal mun eta Rasul teh ibu-ibu teh da mun careng mun ayeuna mun careng bari malotat lamun ieu musibah keuna ka maneh kitu bahasana lamun ieu musibah keuna ka maneh can tangtu bisa sabar cenah Rasul teh tara mapatahan jelema ambek da sanes papatahaneun Pak matak Rasul nyarankeun teh nu ambek ulah dipapatahan lamun anjeun keur nangtung diuk saur Rasul teh di urang mah tibalik lamun keur diuk ambek nangtung nya beuki ambek atuh diuk saur Rasul tapi ku Rasul teh dipapatahan teh saur Rasul Rasul teh ngaleos teh kitu diwartosan ku tatanggana ceuk apal teu cikeneh saha henteu Rasulullah ruas atuh
Sultan Cimata ngingking nyusul ka Rasul. Rasul cenah pun pisan. Manawi teh tadi teh nu patahan teh sanes Rasul. Saur Rasul teh nyagerek sabar tadi lain ayeuna atuh telat. Matak tumpa-tumpa lamun aya kamaotan nu noel segala carekan. Cici. Bah teh rek mere duit teh camat. Tawa kades. Kita taros heula. Siga nonton layar tancap ka gurunya. Sekolah aja layar tancap suku katincak nyarekan sameh di pelong-pelong heula bisi dulur mau nincak teh bisi aparat ya mau tincak amok medenghang geser berican di pelong katincak deui geser deui wah dicarekan sia cenah 2 kali geus nincak kana ceker aing ditinggali teh polisi di seragam atuh cenah nincak 2 kali rek naon kitu semua cenah pilih bade 3 kali maksudnya wah bisa kali dewe 3 kali bade bapak sieun eta teh matak tumpa-tumpa sabar matak dilarang dina agama meratap-ratap kematian saha wae tidak boleh dina hadis riwayat Imam Bukhari Kitabul Janaiz saur Rasul wa yu'adzabul mayyitu bibukai ahlihi hiji waktu mayit disiksa di alam kubur lantaran meratap keluarganya nangis wios nangis mah wajar da jelema teu kitu-kitu acan tapi ulah meratap-ratap tapi ka sagala pacelingan batur dikakat sararea dicarekan ulah matak istri mah ku sabab ganalkeun rasa tadi teh istri mah dilarang ku agama ngiring ka pajaratan bisa aya keneh di dieu nya teu kengeng nya ibu-ibu mah teu kengeng ngiring ka kuburan naha cenah ustad teu naha kitu we agama mah tong naha sam'an wa ta'atan aya dalilna taat atau rek kaharti teu kaharti ke kahartina mah tong naroskeun naha pernah teu naroskeun naha nah anu hitut bujur di kumah beungeut teu kitu we teh dituna aya nu maksa cenah abdi mah kaharti nah anu hitut bujur di kumah beungeut ente ge cenah hitut hapan mitoha nu beureum mah beungeut bujur mah tara beureum kitu ulah kahartos agama sam'an wa ta'atan jadi tong naroskeun naha entong kitu we. Pandi urang sok saeur pelanggarannya di jamaah Ahlus Sunnah wal Jamaah di Quran Sunnah sok aya keneh pelanggaran lamun ngurebgeun ngararadeg luhureun kuburan teh digaleh kuburan nu heubeul kade tah teu kengeng teh nya dina kuburan mah saur Rasul la yuqam alaihi teu kengeng ngadeg wala yaqudu alaihi teu kengeng calik ngariung botram misalnya di luhur kuburan teu kengeng kumaha gapleh mah wala yubna alaihi teu kengeng dibangun kuburan teu kengeng dibangun kumaha ustad lamun dipager teu dipager kita mah ngencar atukeun bae keuna aya deui nu urang hilap tara kaemut naon wala taktubu ala kuburikum dina hadis riwayat Muslim kuburan ulah ditulisan wa innalillahi lamun bener nu sarana teh wa inna ilaihi rajiun telah berpulang ke rahmatullah Bapak Didin lahir tanggal sekian wafat tanggal sekian segala nomor rekening listrik nomor HP nomor token nomor WA ditulis di tetangga kuburan teh entong nah cenah ustaz jeung ulah da saur Rasul teh meunang wala taktubu ala kuburikum heup sakitu ulah ditulisan entong we tawiri kana pokok wardo bima qasamallahu laka sing ridho tina naon ku Allah dibagi ka urang sebagai sebuah bentuk nasib tanpa hilap kana ikhtiar takun agnanas beunghar geura sok hirup teh urang teh teu pati ridho teh dibagi teh nempo eta nempo teh ka batur we hayo nempo teh ka batur we tuh hayang siga si itu hayang siga si itu meni resepnya jadi siga si itu meni resepnya duit si itu resep mobil si itu teu sadar aya ratusan jelema nu hayang hirupna siga urang batur mah harayangan siga urang teh urang hayang jaga batur kumaha teh nu kaduana wardo bima qasamallahu laka takun agnanas nu katiluna saur Rasul wa ahsin ila jarika takun mukminan sing hade kata tangga anjeun bakal jadi mukmin anu sabenerna tah lamun hayang jadi mukmin sing hade kata tangga Islam dina bertetangga mah wah luar biasa naha teu kaasup hiji jalma mukmin lamun teu alus kata tanggana lamun anjeun hayang apal saur Rasul mukmin jeung teu mukminna jalma
Pas'al jarahu, tanyakeun ka tatanggana. Mau kana tatangga kumaha? Lamun nyayur seueuran caina, bagikeun ka saha? Ka tatangga deui wae. Henteu seueuran ieu mah. Seueuran caina bagikeun ka tatangga, eta tatangga diatur jadi dina Islamnya. Maka jangan pernah mengajari kami tentang bagaimana toleransi di dalam beragama, bagaimana kami cara bersosial dalam beragama. Rasulullah sudah mengajarkannya beribu-ribu tahun yang lalu. Ibadah wae teu meunang ngaganggu tatangga atuh kitu. Ayo we maca Quran, gorowok tengah peuting teh, kagandengan ka tatangga baru kana teu doraka. Tuh, komo ngawan kieu mah. Kade bertetangga ya. Lamun pika sabeleun teu kagok tetangga mah eta tantanganana, lamun bager tara kagoknya. Hiji waktu pas saya jeung salaki ibu tengah peuting teu apaleun mitoha, kolot sorangan teu apaleun, tetangga mah apaleun mun digararaneng cenah teh pas saya gitu. Masak naon apa? Da meleber ka tetangga mah tuh. Beuceuk meuni seungit kamari masak naon? Bule. Oh. Pun teu cerita tengah bagi ngan sakedeuk. Oh. Beuceuk geuning kamari mah teu kaambeuna naon? Da teu masak abdi teh boga naon? Nya. Pangbelana teu kagok bela sok tinggal salaki gering teu aya dulur anu apaleun nu pangheulana nganteur saha tatangga nya imah kabangsatan pangheulana datang saha tatangga imah kahuruan pangheulana nyeblok saha tatangga di udag anjing edan pangheulana lumpat saha da sieun sarua maneh ge paheula-heula we teh. Nu kaopatna wa ahabbalin nas ma tuhibbu li nafsika takun musliman. Lamun anjeun hayang jadi muslim saur Rasul ka Abi Hurairah, pika cinta dulur anjeun sesama muslim sakumaha mika cinta kana diri. Takun musliman, anjeun bakal jadi muslim nu sabenerna. Jadi muslim nu sabenerna teh nu mampu ngaragap kana rasa jeung hate batur. Lain masalah jarak. Nah, Rohingya we jeung Palestina di nah, cendakeun bae da jauh atuh. Da muslim lain urusan jauh kal jazadil wahid. Satu bagian sakit, maka bagian yang lainnya akan sakit. Inu suku hubungan ana inu suku mata. Muslim. Mata lamun urang teu bisa mika cinta, kanyeri batur kanyeri urang, kaperih batur kaperih urang, senang batur kanang urang. Ah hese jeung muslim. Urang masuk heula tibatan mere urang aku we nya aya nu nguyukeun sumbangan kade bisi nipu keun bae da nipu mah urusanana urusan urang mah mere gitu aya mere kanu nipu dosa teu da katipu urang mah pahala mah anggar we nu dorakana mah nu nipuna gitu jadi ulah kacuriga kade bisi nipu eta teh jelema nipu bere nu kitu teh nipu mah urusan pribadi na keun bae mere kanu nipu ge ibu-ibu heguisan sesepuh acuk barolong kuleuh ngais budak orok keneh beri incuna beri jeung dareuda nembogeun kasusah menta teu wani abdi teh teu tuang tos 3 dinten lain dibere kalaka dipuji hebat kuatan teraskeun we etang-etang nyawalan na bulan naon kitu aya eta teh hayang coba dibobodo di urang mah tuh hoyong kenal nih tengah wasna mun aya kenca unggul can di abdi tuh kade wa balin nasi ma tuhibbu li nafsika takun musliman terakhir wala tukfirid dhahika fa in kasrata dhahiki tumitul qalba lamun heureuy lamun seuri ulah kamalinaan saur Rasul sama bisi maehkeun hate cing wajar saur Rasul teh batak lamun urang heureuy kamalinaan biasana sok hilap etika hilap agama sapantar wajar sahanapeun wajar tapi saluhureun ka sepuh sok dianggap sasama kade ulah ngaheureuyan utara bitu biasa diheureuyan abdi di ngaheureuyan teh si Mang Didin hati baheula abdi mah tuh geus asa ka mang saraan jeung anjeunna mah teu punungan diheureuyan siga kumaha ku abdi kitu kusabus asa jeung dulur diheureuyan diledek kumaha ge hare-hare we teu diledek sok ngaledek sorangan aja mah jadi lamun sik teu diheureuyan di pabrik aya naon cenah teu heureuy bae aya kasalahan aya kamu kitu abdi sami nah Mang Didin teu heureuy ka abdi geus sok ngalonyeng kitu bahwa abdi boga salah jelteg teh kitu we ku heureuy mah cair jadi bahaya sanes heureuy tapi penempatan
tempat yang cocok untuk itu. Siga pistol bahaya tuh. Bukan gun, tapi man behind the gun, orang yang ada di belakang senjata. Cepengan kuno amanah, aman jeung ngamankeun. Cepengan kuno edan, edan jeung ngaedankeun gitu. Seuri ge sami we. Sok ibu pas saya di rumah tangga diheureuyan we gitu. Si bapak teh moal baheud dira. Bapak aya masalah di rumah tangga heureuyan dira sok heureui cair. Nya diheureuyan mah boga salaki resep heureui nya. Nah cenah Ustaz nyunah Rasulullah wae sareng Ali kabinantu minatu jeung mitoha teh ulah bangkenu sila omongkeun gua entong. Tinggal Rasulullah sareng Ali nuang korma gitu dibagi 3 ewang. Ai Rasulullah tuang simpen, ai Ali mah tuang, sikina teh simpen hareupeun mitoha peunan Rasul gitu. Jadi numpuk sikina teh genep di Rasul teh, di Ali mah teh aya. Saur Ali teh heureuy ka para sahabatnya, an geuning baginda Nabi teh nya kami toha teh baginda Rasulullah teh geuningan ieu tinggal barang tuang meuli gemul batur mah 3 ewang ajeuna mah genep tuh sikina ge cenah aya genep. Patabas sama qalilan Rasul teh ukur imut saur Rasul teh gemul keneh Ali kasih kisi-kisina beak tuh. Eta teh heureuy cerdas mitoha jeung minantu. Heureuyan bojo teh. Aisyah mah pan kasohor. Humairah teh isinan nu kadua timuruan. Dugi ka aya istri nu sanes ngirim ka Rasul tuangan dipikeun ku Aisyah. Sok tinggal riwayatna. Ku timuruanana gitu. Siti Aisyah mah. Timuruan Siti Aisyah mah kurang naon atuh abdi ngora pinter ummul mukminin kurang naon. Tapi lamun Siti Aisyah baeud ku Rasul teh kaluarkeun hadis tara hayang dilaknat ku malaikat henteu. Rasul mah tapi ditoel jan baiha eta jan baiha teh cangkeng. Famarat Aisyah ngalangkung dikit tah. Ditoel cangkengna ku Rasul teh. Isin Siti Aisyah teh diheureun ku Rasul teh ngingkig bari bareureum saur Rasul ya Humairah ta'al wahai yang kemerah-merahan pipinya, wahai yang merah merona ka dieu geulis tuh. Bapak teu kaamalkeun nu opat ieu nu kalima sok. Uih ka bumi teh sok pamajikan ngaliwat henteu ya. Ngingkig pamajikan teh ka dapur cek bapak bari bangkenu cek bapak teh ya Suaida ta'al wahai yang kehitam-hitaman semua dongker ka dieu goreng adat gitu. Ieu masalah kitu biasa heureuy gitu. Pamajikan teh biasa diheureuyan ditoel teh ku salakina tek kalau kemalik naon cenah Kang noel boga duit kana duit we ieu na teh. Jadi mun noel teh boga duit kitu salaki teh disangkana teh. Sok teh aya urang bangun lamun ceuk urang memang hoyong bagja dunya nu parat duwi ka akhirat nu kahiji bagja akhiratna tebihan perkara nu haram akidah ibadah muamalah nu kaduana hoyong bagja dunya sing tumarima tina naon ku Allah dibagi sebagai sebuah bentuk nasib tapi ulah hilap karena ikhtiar beunghar geura. Nu katiluna tentrem bersosialisasi tetelesma di human te zone political. Manusia adalah makhluk sosial tong boro hirup paeh butuh ku batur gitu. Nu kaopatna urang jeung papada muslim kudu hade sakumaha mika cinta kana diri urang pribadi maka urang kakarek dicatat sebagai muslim nu sabenerna. Nu kalima batasi seuri batasi heureuy ulah kamarinaan hilap agama hilap etika bisi engke ngakibatkeun paehna hate pikeun narima hidayah. Cekapnya terus ibu capek abis terus demo abis itu di Jakarta terus demo gitu RUU HIP serang omnibus law capek terus lah kayaknya Allah Akbar hatur nuhun hapuntennya beli ngantos da acarana teh Mang Didin ngawartosan teh sareng Neng Eli magrib cenah itu magrib cenanya ka dieu umat. Alur magrib teh di Ciganea ada startna itu jam 4. Start di Jakarta teh di Sleepy teh jam 4. Coba macet nyimpang heula itu di Ciganea segala makan segala rupa. Itu mata
Mang Didin, ayo cenah ka bumi heula atuh teh warareng keneh. Sebentar ngajak dahar sanesnya, ngajak ngaji samareng teh. Jo curiga we bawaanna teh. Itu, ayo cenah adi heula amoal sawarareng keneh. Lain cenah ngaji, oh ngaji cenah sebagai tua. Alah, urang dieu bisa bade ngabling ka tanah abdinya diantosnya. Setelah ditutup pengawasan ye. Bisa bade ngabling ke ngiring ka Mang Didin tapi kada kontak heula, bisa abdi nuju teh aya di luar, nuju ngaos maksud teh. Atapi nuju ngaulang, atapi nuju aya kagiatan keluar. Minimal urang janjian heula we. Dinten anu abdi bari kadinya sarombongan. Omat we, di ditu mah teh biasa nyuguhan, biasana sok marakal sorangan. Jadi nyarangak we tidinya. Kalah diaturanan. Hatur nuhun, hapunten anu kasuhun nya, bilih kawengian teh ieu pangaosan abdi kitos teu kiat lelah di sana. Mudah-mudahan ngajantenkeun bahan emutanun ka urang sadayana, janten cita-cita bagja dunya nu parat dugi ka akhirat. Serta mudah-mudahan janten jalan amal soleh nu tiasa disampur jaga di akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Billahi fi sabilil haq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.